Komisi Pemilihan Umum Kabupaten Bandung bakal nyayagakan bilik suara khusus bikin warga nungadegdeg ka TPS dina KN suhu awakna leuwih ti 37,3 derajat Celcius. Eta ketakte dilakonan minangka selesai hiji tarekah KPU dina ngalarapkeun protokol kesehatan serta nyayagakan fasilitas ka warga anu sejeng ngagunakeun hak pilihna dina Pilkada 2020. Aya nu beda dina prak-prakan pesta demokrasi pemilihan kepala daerah bupati jeung wakil bupati Bandung tahun 2020 kiwari. Pangnakitu pilkada kiwari dipaju dina kayaan sasalad COVID-19 anu masih mahabu. Lian ti dipahi ngaubkeun rea masa nalika prak-prakan kampanye pikeun neuteuk mata rantai sumebarna COVID-19, KPU Kabupaten Bandung bakal ngalakonan inovasi dina prakna jaga. Eta inovasi teh nyaeta nyieun bilik suara khusus anu nenggang jeung bilik suara sejena. Eta bilik suara khusus teh dicawiskeun keur warga anu rek coblos tapi kaayaan suhu awakna leuwih ti 37,3 derajat Celcius. Setiap pemilih yang akan menggunakan haknya, mereka itu akan dicek suhu tubuhnya dengan alat termogan yang insya Allah kami distribusikan dari KPU Kabupaten Bandung ke setiap TPS. Dan nanti terkait kalau ada memang calon pemilih yang kedapatan suhu tubuhnya di atas 37,3 derajat Celcius, mereka tidak bisa masuk ke TPS untuk yang umum. Jadi kami sudah sediakan bilik khusus. Diantik itu KPU ngelarapkan aturan sejena luyuk karena protokol kesehatan anu dilarapkan ku aturan KPU. Yuwana Kurniawan, Bandung TV.